tempat ini. Sok, sok. Assalamualaikum, Sampurasun. Sok. Assalamualaikum, Sampurasun. Si anu kamari. Tak. Sok aik merema syukur ka ulama, alhamdulillah. Sebuah cagar budaya tertinggal di Desa Suntenjaya, Lembang, Kabupaten Bandung. Cagar budaya itu berbentuk menyerupai lonceng. Konon batu ini peninggalan kerajaan Pajajaran. Mungkin usianya yang sangat tua. Banyak hal mistis melingkupi batu dan cagar budaya ini. Satu di antaranya mitos keyakinan. Siapa yang bisa mengangkat batu tersebut, maka keinginannya bakal terkabul. Yang ada di sini Ya, itu pasti ini. cuma Sembah Sunan Dalem, Sunah sumber dalam Sembah Sunan Dalem marga sumber. Taka. Pengenna benten ngagaduhan situs pengenna gaduh senjata. Situs Pengenna benten jaga situs Kujang Kujang. Pangarang Kinasihat Gilbert Sau. Terus batu loseng di sahabat anu nyebat batu orok, anu nyebat batu loseng, anu sok di pangkon, ada jabang bayi dada sangiman, kus sadayana pengunjung dia sok diangkat di pangkon, upami mangkon batu eta kacanak, Kacanaka pangkon gitu aja. pangkon kaluhur. Saurna naon rupi anu dipikahoyong sang cita-cita ku anjeunna enggal dikabulkeun ku Gusti Allah. Apakah benar dengan mitos tersebut? Dan apa yang sebenarnya terjadi? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik lagi bareng saya Dian Hermawan di Pembuka Misteri tentunya. Pada malam kali ini saya sedang menelusuri salah satu tempat di mana di tempat ini terdapat situs, yaitu situs Batu Loceng. Dan konon di tempat ini bahwa setiap orang yang bisa mengangkat batu loceng akan dikabulkan hajatnya. Dan di tempat ini banyak sekali beredar mitos. Apakah benar di tempat ini adalah salah satu petilasan atau makom Wali Luyoh di tempat ini ya. Dan tak hanya itu, bahwa di tempat ini jujur saja saya seperti diintimidasi. Waktu kita survei dan kita syuting hari ini pun, kita tuh di luar ini tuh seperti diintimidasi oleh makhluk-makhluk yang ada di tempat ini. Cukup menarik dan cukup tertantang bagi saya pribadi, dan membuat ciut nyali saya juga nih teman-teman ya. Wow. Dan tepat di pinggir saya ini, waktu kita survei, saya ini hampir dilempar salah satu batang pohon. Dan setelah saya telusuri videonya itu, oleh makhluk penjaga di tempat ini cukup mengerikan dan cukup keren juga ya, aura energi di tempat ini. Seperti apa saya menelusuri atau mengungkap misteri secara proses mediumisasi di tempat ini? Tetap
ikuti terus hanya di Pembuka Misteri. Dan jangan lupa juga untuk dukung terus channel Pembuka Misteri dengan cara subscribe, like, komen, dan share sebanyak-banyak ke teman kalian. Tetap hanya di Pembuka Misteri. Oke teman-teman, sahabat Pembuka Misteri, seperti yang tadi saya bilang waktu kita opening, jadi area di dalam situs kebudayaan Batu Loceng ini dengan di luar itu sangat berbeda sekali, dimana saya mendapatkan ketenangan walaupun banyak sekali makhluk-makhluk sesepuh di tempat ini atau penjaga di tempat ini atau petilasan ini yang seperti mengintimidasi seperti saya bilang gitu ya. Dan di samping kiri saya ini adalah salah satu petilasan, yaitu Batu Lingga, di mana Batu Lingga ini batu zaman kerajaan dari abad ke-5 kalau nggak salah 6 atau 7 gitu ya. Pokoknya ini asli Batu Lingga dari zaman abad kerajaan gitu ya. Dan waktu saya survei yang sore hari di tempat ini, waktu saya shoot atau ambil footage tepat di batu ini teman-teman, keluar asap nih gitu. Nah teman-teman, barusan seperti ada yang suara yang mukul di sebelah sana ya, waktu saya menjelaskan salah satu situs petilasan ini. Dan di belakang saya, kalau ngomongin masalah misteri atau sosok makhluknya, di sini ada salah satu sosok maung hitam atau harimau yang hitam dan salah satu ular memakai mahkota. Beliau adalah penjaga dari Syekh di petilasan ini, dan saya melihat salah satu sosok berpakaian kerajaan seperti patih kerajaan, namun begitu berkomunikasi di luar saya itu tidak mendapatkan jawaban karena beliau memakai bahasa kerajaan yang saya tidak mengerti gitu ya. Namun tidak hanya itu, berbagai macam keanehan waktu kita survei dan malam ini kita syuting di tempat ini. Kalau siang hari atau sore hari kita survei, banyak sekali keanehan-keanehan, di mana di sebelah sana tepat di pohon gede itu, di situ daun-daunnya tuh, pohon-pohonnya itu bergerak sendiri tanpa ada angin sedikit pun gitu teman-teman, apalagi di hutan gitu ya. Wow, cukup mengerikan. Jadi batu petilasan di tempat ini tuh ini pure murni batu sejarah zaman kerajaan yang disebut namanya Batu Lingga gitu ya. Dan apakah benar ada kaitannya antara Prabu Ciungwanara dengan kerajaan Pajajaran atau Galuh gitu ya di tempat ini, dan apakah benar mitos kalau mengangkat batu loceng bakal hajatnya terkabulkan gitu. Dan kita akan mencari tahu tentang informasi sejarah di tempat ini agar tidak simpang siur ke masyarakat luar di sana, biar asumsi liarnya itu tidak bermunculan gitu ya. Karena menurut Bapak Kuncen waktu kita temui, waktu kita survei, pernah ada salah satu konten kreator datang ke tempat ini. Dia menceritakan bahwa di tempat ini tempat meminta yang aneh-aneh, bisa dibilang tanda kutip pesugihan gitu ya. Sungguh disayangkan, dan begitu kita menginjakkan kaki di tempat ini pun sebenarnya aura negatif dan positifnya itu sangat berbeda sekali gitu. Justru aura di sini itu sangat positif, namun memiliki aura energi yang cukup besar. Karena bayangkan saja tempat keramat didatangi oleh orang-orang yang tanpa disadari bahwa tempat keramat ini jarang diinjak oleh manusia. Jadi begitu kita menginjakkan kaki, mau siapapun, jadi sosok-sosok sesepuh di sini itu atau makhluk-makhluk positif di sini pun agak marah penjaganya gitu, sebelum bertujuan khusus atau meminta atau bertawasulan di tempat ini. Oke teman-teman, kita akan masuk ke dalam, karena di dalam ada salah satu batu kuda yang menurut beberapa video yang saya lihat, di dalam itu ada batu kuda dan ada batu loceng. Apakah benar batu locengnya ada di dalam? Apakah tidak? Gitu kita akan lihat gitu ya. Seperti apa bentuknya? Apakah mitos di tempat ini? Apakah benar? Apakah tidak? Gitu ya. Oke teman-teman, tetap hanya di Pembuka Misteri.
Oke teman-teman, yang seperti saya bilang bahwa ini adalah situs Batu Kuda ya. Dan sayang sekali batu locengnya itu tidak ada. Biasanya ada di sebelahnya batu locengnya gitu. Tapi ini situs Batu Kuda, di mana batu ini yang seperti saya bilang batu lingga, batu zaman kerajaan ya. Dan di mana sudah hadir beberapa sosok di belakang saya ini yang ngeyel. Itu sosoknya seperti ular memakai mahkota itu, yaitu sangat ngeyel. Dan banyak sekali yang ingin berinteraksi dengan saya ini. Jadi seperti diintimidasi, sama diintimidasi gitu ya perbedaannya. Cuman tidak terlalu diintimidasi seperti kita di luar. Udah pengen masuk-masuk aja nih, tapi kita akan bertawasul dulu di tempat ini sebelum melakukan proses mediumisasi. Biar langkah kita di sini diberi keselamatan, kelancaran, dan mendapatkan salah satu konten yang bagus di tempat ini. Oke teman-teman, mungkin kita akan tawasul dulu, langsung melakukan proses mediumisasi ya. Tetap hanya di Pembuka Misteri. Ketika sedang bertawasul, tiba-tiba salah satu mediator sudah dirasuki sosok gaib di tempat ini. Siapakah dia? Tetap hanya di Pembuka Misteri. Hapunten sepuh, abdi kadieu ngagandengan panginten kaganggu ngawanggal ka sepuh. Hapunten pisan. Teu sawios abdi di desa Kedap karena kadieu abdi hoyong ngaguar carita menamina situs Batu Loceng. Aya carita naon jeung aya naon di tempat ieu teh? Cupados carita anu kaluar teh henteu simpang siur, henteu dimitoskeun, henteu dianeh-aneh ku batur.
bahwa tempat ieu nyaeta sakral, suci, sareng keramat. Tiasa cumarita sareng abdi sakedap? Sareng saha kaula ini ngarepan? Tiasa ngobrol sakedap. Kaula ka dieu hoyong terang sejarah carita di ieu patempatan. Apakah anjeun uningan? Sok carang carita jeung kaula supaya teu dimitoskeun ka masyarakat nu di luar bahwa tempat ieu teh keramat, suci, teu sagawayah jalmi datang atau dongkap ke tempat ieu. Karena sering seueurna jalmi datang dongkap ka dieu loba nu menta nu aneh-aneh, lain dek saukur ziarah. Laras, anjeun mau hideung di mana eta? Tuh nu ngajaga nu dek nyerang kaula kamari. Dek nyerang kaula nu kumana-mana. Ngono di gerbang dek nyerang kaula. Anjeun nu di jero ieu apa nu di luar? Oh nu di tangkal eta. Kamari aceng-acengan di luhur. Sok cumarita sareng kaula. Anjeun uningan naon di patempatan supados henteu simpang siur, henteu dimitoskeun. Nu namina situs Batu Loceng teh. Apakah benar aya batu nu saperot loceng? Di palih mana batuna? Di handap taneuh ieu. Batuna mah dibawa. Batuna geus dibawa. Nah, bet dibawa kan ieu situsna. Loba nu ngecer. Loba naon? Loba nu ngecer. Oh, loba nu ngincer batu eta. Meh naon cenah? Ka eta teh situs sejarah prasasti. Sapertos batu dipayungan anjeun ieu. Batu lingga eta. Batu zaman kerajaan eta abad ke-5. Terus naon deui? Anjeun uningan nu mana deui? Ya petilasan ieu teh. Oh ieu teh petilasan. Sadayana petilasan. Taya makam di luar unggul. Eta gain makam kapungkur. Lain. Makam kuncen. Oh makam kuncen anu turun temurun. Mohon biasa ada tarikannya diosna. Tapi teu sawios kaula di desa Kedap. Teu sawios. Apakah tadi nu dongkap di heula sategan kaula? Kamari. Oh kamari. Jalmi. Ai nu bangsa nu katempolan nu nembe pisan ai nu ka dieu dongkap teh. Saya. Ai nu ngeukeun izin ka dieu. Saya. Ai kaitanna jeung Syekh di tempat ieu naon? Eta batilasana. Oh, batilasana saha namina Syekh ha? Kaula tiasa uningan tadi tas ngobrol jeung kaula. Mangga wae cenah. Ngan kaula hoyong terang sajati aslina tapi engke cenah sok urang ngobrol. Kitu cenah nyariosna. Ngan aya roda galak nu siga pakaian kerajaan eta Prabu saha eta? Anu teu ngarti kaula ge bahasana. Anjeun uningan Prabu saha eta namina? Biasa disebutkan. Nah, eta kengeng. Anu dek nyerang kaula nembe eta orang nu make mahkota nu mana eta? Nu di mana eta? Nu di luar ieu, sepatelasan ieu.
jahat eta. Nah itu coba bisa suka dia kan anjeun penjagana di dia. Oh eta ge penjaga di dia. Nu dek maledog kaula kamari teh saha eta? Nu di gerbang eta. Nah bisa maledog gitu kunaon? Sang kaula ge turunan di dia, ieu kaitan naon jeung Prabu Ciung Wanara? Kaula ge turunan Prabu Linggabuana di dia. Uning anjeun. Saha nu dipangger kaula? Hah? Sok cerita jeung kaula di dia. Kaula di dia minta izin ka anjeun selaku penjaga di dia sakedap. Hayang ngaguar di tempat patilasan nu sebatkeun Batu Loceng. Kunaon? Cina ngobrol sedih. Sok cina ngobrol dah sedih dia. Kaulah jauh-jauh tadi yang apa cerita nak seperti Supados tadi mitoskeun tadi ieu deui. Naon? Cok. Kaula asa diintimidasi ku makhluk-makhluk dia karena kaula tadi sabarana niatna baik. Nah, aku naon? Moal dicopot para bot di dia ge. Yang apa cerita sejarah nah hungkul. Sok anjing uning enggak? Salain Batu Loceng eta dipindahkeun loba nu marabutkeun. Cenah lamun lonceng eta sada bakal aya naon cenah? Aya musibah. Tapi kantos. Pernah sada. Tahun sabaraha eta? Carlila. Hah? Oh encan lila. Anu bakal terjadi gempa di Cianjur eta. Oh pernah sada. Aya batu nu dipayungan anjeun ieu sanu cingana eta? Ada siungan-siungan gitu eta. Saha eta teh? Ya eta penjagaan. Nah eta penjagaan Aisyah aya tapi dipayun tadi binem be abi geuningan. Nah teu wani dongkap hadi kalebat. Aya nu dipayun eta nu panjang eta makam. Dipayun batu ieu. Sanes petilasan keneh. Seueur batu-batu lingga di dia batu-batu zaman kerajaan abad ke-5 ke-6 ke-7 laras. Aya anjeun tos rame di tempat ieu. Ngan kaula di dieu mun tiasa nyungkeun ka anjeun. Kaula bae sakedap di dieu sateu acan tabuh 2 kaula keluar di dieu. Nyungkeun dijagaan ku anjeun tiasa. Hah? Bisa. Cek kumarita daripada nu nyaritana nu di panggeran kaula. Edek. Tiasa nu jak ngobrol di sain anjeun. Aya nu bisa diajak ngobrol di teu? Saha nu jak ngobrol deui? Entong nu Prabu eta kaula ge teu ngarti bahasana.
Aya nu mana? Sok sauran ku anjeun da ka dieu kaula niata bager. Baik. Moal nyokot nu aneh-aneh, moal menta nu aneh-aneh tempat ieu. Saukur hayang apa sejarah carita di tempat ieu. Nu namina situs Batu Loceng teh. Nah, naon jeung aya cerita naon? Seueur kaluar mah dimitoskeun menta nu pesugihan ka tempat ieu kan lain. Seueur dibawa di dieu batuna lamun kaangkat Batu Loceng bakal diijabah angka hayang hajatna. Tah ngabulkeun mah Allah Subhanahu wa taala. Tah tong dimitoskeun teh. Apakah benar lamun ngangkat batu eta kahayangna hajatna bakal kakobul? Saha nu ngabulkeunna? Lahang lamun Allah kun payakun berarti eta. Lamun kaangkat teka kabul kumaha ceuk Allah can waktuna. Berarti mitos. Tah tong dimitoskeun eta teh. Jadi loba jalma anu syirik. Ada mawan syariat. Syariatna eta. Syariat ti zaman anjeun, zaman Syekh. Ageng batuna eta teh. Sagede kumaha batuna? Sagede gitu. Cicing heula. Ayo dongkap tadi sahaya. Oh sini dari ngajaga eta dina eta. Da pagar. Hah? Cek asup lah. Kaulah hayang ngobrol. Nah, kunaon maksudna kamari dek nyerang kaula. Biasa sakedap. Tah, anjeun kaula kan minta izin ka anjeun. Nyungkeun dijagana sakedapi di abi. Dugi keluar kalau kasih ieu tong aya naon? Biasa. Sok lamun tiasa dagoan. Jagaan kurelingan nya. Ngeruan, asup ka dieu. Assalamualaikum sampurasun. Dirasa cukup kami keluarkan makhluk ini. Namun kami masih butuh informasi. Kang Dian pun mencoba kembali memanggil makhluk lainnya di tempat ini. Cop. Assalamualaikum. Sampurasun. Assalamualaikum. Sampurasun. Sian kamari. Kamari kaula ka dieu. Maksud anjeun nyerang kaula. Naon eta? Kaula teh sopan ti mana? Kaula begitu nicak tangga tes assalamualaikum sampurasun. Begitu nepi gerbang assalamualaikum sampurasun. Sok. Mun teh sopan belah palih manana tah? Cek bangsa anjeun nu ngajaga. Emang nu ngajaga di mana-mana ge nu ngajaga mah galak. Tapi cek bangsa anjeun nyalira henteu sopan kaula kitu. Nah anjeun teu maca hate kaula begitu nicak ka dieu. Bangsa anjeun leuwih peka panginten. Untung cocokan kaula di luhur geus siap. Kaula anjeun teh kahakan kaula kan? Heuh. Niat kaula ka dieu baik. Hayang saukur apal hungkul tempat ieu nu namina situs Batu Loceng. Apakah anjeun tiasa cumarita jeung kaula? Coba dekat-dekat. Tiasa carita jeung kaula. Apakah benar di tempat ieu teh Batu Loceng? Batu nu sapertos loceng?
kaula tak dongkap ka dieu hoyong ngaguar sejarah mitos carita di tempat itu supados teu simpang siur ka warga masyarakat karena tempat itu saged wayah dikeramatkeun suci jeung sajabana karena banyak sekali masyarakat dongkap ka dieu disangka tempat ieu tempat meta pasugihan. Benar eta teh karena di mana tempat keramat tempat nasyeh dipenta tempat pasugihan. Nah anjeun teu ngambak anu kitu kalau ngambak ka kaula tah kaula datang ka dieu tah yang apal anjeun bisa cuma jeung kaula sok caritakeun supados teu simpang siur supaya kaula tiasa mantuan jadi jalma-jalma saha nu datang dongkap ke tempat ieu ku kaula dibentengan cina balik deui momentana teu bener. Anjeun percaya ka kaula? Lamun teu percaya tah goblok jeung kaula ya. Selamat. Tak ngobrol ini semua das iya das kamu edek nyerang hayang sina nyarita katinggal ku anjeun sok kunaon sok carita jeung kaula kade kaula nyata baik kakak yang apa lumpul apakah bener itu makam apakah patilasan apakah naon patilasan saha syekh saha kaula kudu jelas datang ka dieu tong sakur cek kuncen syekh ieu tenang lah mau dipenta nanaon ku kaula ge da anggar minta mah ka Gusti Allah syekh saha tinggal kak Tuhan nyebutkan oh Tuhan nyebutkan kunaon karena tadi kaula terus ngobrol nah engke sok ngobrol jeung kaula secara langsung nah Tuhan nyebutkan nah eta cerekan ku eta kunaon nunjuk naon aya naon nunjuk aya naon disebut nasyeh naon nu Prabu tong Tuan Prabuna nu tempat ieu kaula teu ngarti bahasana eta dia ge ngobrol jeung kaula jujur teu ngarti nu make pakaian kerajaan aya kaitan naon atuh tempat ieu jeung Prabu Ciungwanara silsilahna berarti masih saturunan atunya jeung Prabu Linggabuana Prabu Raden Haja Sukarsih nu di Gunung Padang dah kan kaula turunan didinya berarti masih kena kaitan aja Prabu Sri Guru Dewata sok da kaula datang ka dieu ge lain macam-macam nek minta parabot ke tempat ieu lain nek ngalah parabot lamun niat kaula nek parabot kamari kana datang kaula ka dieu dicokot eta nu kampak kaula aya keris dihareup dicokot kaula niat kamari ngan eta lain milik kaula duka milik orang mana ya kan kaula datang ka dia yang apal hunkul sok aja cuma jeung kaula kumaha ieu sejarahna
Apakah benar lamun ngangkat batu loceng eta bakal diijabah hajatna? Eta mah kepercayaan menungsa we. Anggar mah bukan Gusti Allah. Tah eta nu loba dimitoskeun ka masyarakat teh jeung ka kuncen-kuncenna oge. Nah atuh jadi we jelema syiriknya. Anyana sapa nu kitu? Nah atuh batuna aya di dieu. Jero taneuh ti kamanakeun? Diamankeun di mana? Kalau ditu syukur aya diamankeun mah karena bisi aya jalma wae ti mana ya. Ieu teh batu naon nami nu dipayun ieu? Kuda. Batu kuda. Emang kuda nih cingana? Saha nu cingana eta? Eta mah simbol. Simbol. Tah cerita kitu simbol naon? Simbol di kerajaan. Simbol di kerajaan. Berarti benar batu na ieu abad ke-5 panggeuna ke-7. Disebatkeun batu lingga. Tapi di luar aya batu lingga teh nancep kitu nya. Nah, henteu dikajerokeun atuh. Kunaon? Karomah. Syekh saha namina kaul teh ngahadiahan gitu. Bingung namina Syekh saha. Kalah nu pepe dengreng nu make bangsa kerajaan we eta nu kasar teh. Patih di mana eta? Patih di mana eta? Galuh. Cacakan masih bisa kunang kene jeung kaula. Tapi nahat kunaon? Ngateu ningali si bodas si tukang tulunan ti mana eta? Soal kaula kamari ngebayano teh nu dek ngabalog anjeun. Kaula mah saukur ngajaga. Tuhun kaula ge terang anjeun saukur ngajaga barang siapa nu jalmi-jalmi ka dinu teu paruguh pasti anjeunna nu hadang. Nya. Ngan hampura sakaya deui kaula datang ka dieu, boh kamari boh ayeuna. Pilih aya laku lampah atau ucap boh katoker boh kanaon kadupak ku kaula jeung reng-rengan nyungkeun di hapunten anu aya di dieu khususna ka anjeun. Kesawios kaula di sakedap. Nu kamari aya ka dieu cenah. Menta naon teh tawa surangan? Aya duaan. Oh, menta naon cenah? Da menta barang teh ya kaula ningali apa mah? Nya. Bere ku anjeun. Disingsieunan. Di mana singsieunan? Gitu. Oh, ngerti. Hayang batu sudah kiri dinya, nu jana tangkalnya, nu beureum, nu saha eta, moal dicangkot tenang. Nu Prabu, kernaon teh kitu sagala? Panglaris. Oh, panglaris. Berarti KB di tempat ieu syukur patilasan eta patilasanna Syekh saha. Piraku kudu maksa kaula Syekh saha. Sok da moal dibeja-beja ku kaula ge. Bisi suatu saat kaula di bumi nuju tawasulan boh di mana bisa dikiriman hadiah ka dieu. Boh ka Syekh, boh ka anjeun, boh ka nu ngajaga di tempat ieu.
Tenang kan kau lagi cecok lu turunan didinya. Ya. Sok dah coba das, ngobrol das. Nah, das. Tak palut cina. Palut tak? Hah? Sok das. Hayang ngadu gede cenah das awakna das. Sok kaulah yang apal hungkul sejarahna hungkul silsilahna. Kaulah ge kamari ge siang-siang ka dia hampir rek jinggiapeun nek nincake sieun makam. Di payun eta. Tapi keheula eta. Bieu para kaulah keur padokan aya orang make mahkota teh saha eta teh. Atau teh kuat sok. Saha eta? Ya eta penjaga. Oh, penjaga kena-kena. Hah, atuh nu bieu mah bager sih mau hidung dia mah. Tinggal mau hidung anjeun nu galak mah jeung orek teh naha. Terus kaulah dek nanyakeun deui hiji deui ya. Kaulah kan kamari dia. Kamari ya. Kamari ka bahasa sore hujan-hujan di dia. Aya soran siga awewe di juru itu naon di luaran ieu. Makhluk teh jadi-jadian. Ya. Hmm? Aduh luaran ieu teh. Heeh, kumaha kacaritakeun. Barang kampung. Di luaran ieu perkampungan. Perkampungan naon? Ya eta nu moksa. Oh, perkampungan gaib anu moksa. Seueur berarti. Aya. Tapi kaulah tenang naon kayak di damal di dia dapet aku di dia kaulah nyen kopinya. Paling yang kabi di luar di musola dinya teh sawios pangintan abdi dinya. Tenang naon? Kunaon? Aya si hidung. Si Hideng CS kaulah. Si Hideng si bodas dia teh nu belang lama di luar kan nungguan. Jadi nu belang koneng mah tilu siki gitu. Sarua jeung anjeun nepi raku. Geus ngobrol encan. Naon cenah? Ya urang mah tampur. Tenang urang ge kaula di Tampura jeung reng-rengan kaula nya. Bisi kadupak anjeun atapan nu sijen. Boh ucapan laku lampah kaula teh jeung ngagandengan. Kaula nyungkeun hapura sakali deui nya. Kan kaula teh naon di sakedeng. Kan hayang dijagaan ku anjeun. Da kaula moal di dieu ieu keramat paling di luar kaula engke cicing heula sakedeung. Ningiskeun heula awak. Nya. Jagaan ku anjeun kurelingan karena di ditu kaula apal. Anu moksa-moksa eta ada jarahan. Nyasap-nyasapkeun. Laras. Lain jahat. Naon? Emang gitu. Sifatna. Dina leuweung mah kieu nya. Kumaha atuh? Sok papadon ka kaula di dieu lamun ningsak kaleuweung kumaha? Aya cai man. Nya cai. Bebersih lah maneh. Kabeh pokona. Nya, terus Eta teh cai di gunung. di Gunung Manglayang ieu. Gunung Palasari teh. Anu ngaranna Haji Bodas teh eta. Oh, Aji Bodas teh eta. Supados hate urang bersih, awak urang bersih, sagala pikiran bersih. Nuhun sepuh. Pituduh. Paparin anjeun kumaha kaula sadang reng-rengan ieu. Mun hayang salamat kaleuweung kumaha eta? Anggeran saha sepuh. Tong nolai tadi gila ka urang lainna. Eta nu awakna leutik ka mana? Awakna leutik oh iya kawas kaula ieu. Tadi tawasulan. Sok dia pegang. Rek mere anjeun. Syukur aek mere mah alhamdulillah kaula datang ka
tadi itu sia-sia berarti pengen tadi ya jam iya kan cok nah sepuh iya buat kau lah ya letik kali-kali tak sok mere mah syukur kau lama alhamdulillah tong mere nuan anehnya guys tong jero teuing barunya si teu kuateun awakna kajeun kayak kantang ka deui cuma 2 kalian tong dipakai ke di jalan jangan ngaheureyan Kade jantung salah jalannya. nuhun gitu dulu sepuh terus kedua kalian barunya ya nuhun kan eta ge syege nuhun anger nu ijabah Allah perantarana ti Syekh ijina anjeun ngajabkeunna terus Ampura orang tak bisa nyebatkan ngaranna Syekh. nuhun teh saha Kuning apa? nuhun Syekh sahana wa terang kan kaulah yang apal ti makhlukna langsung bisi ucapan kaulah ngaranna jalmi mah bebir jeung hate sok benten nu ninggal mah sok rupa-rupa menanggapina jadi ai pasti makhlukna langsung ngapanginten moal salah karena jalmi mah beungeutna ka hareup tapi hate mungkir ka tukang seueur nu kitu kan yang geus atuh kaula tapi kaula nyungkeun pituduh ti anjeun lamun nincak haleuweung kedah kumaha supaya teu diganggu ku nu karitu kaula percaya di jero tempat ieu moal diganggu ka kaula jeung reng-rengan darapaleun tapi saluareun ti area ieu aya nu ngaganggu geus narungguan nya nyungkeun pituduh ti anjeun sok lamun nincak haleuweung kudah kumaha eta Tong sombong. nuhun terus Tong ngomong lu. nu teu aneh-aneh tong sompral Dijaga nuhun tingkah laku. nuhun mung sakitu ti kau hah Waduh aku kapal kuasa. nuhun terus Jaga eta kebersihan. nuhun insyaallah walaupun jelema mah moal aya nu bener langsung karena jalmi mah hirupna diajar jeung diajar nepi ka bener moal aya lonceng nu sadari di dieu kitu bakal aya bencana Aya iraha sepuh supados abdi tarapti kanu sejena ge dita areling supados eta bencana teu tiasa dihindari panginten aya areling mah bakal aya kajadian naon taun ayeuna jangan nyari aja kaulah keneh lah masih anu yang nyerita bakal aya kajadian naon aya gunung di Jawa Barat tapi nak atau di Jawa lu Jawa lain aya gunung terus
Gunung Gede, terus Aya 2. oh ya 2. Anu hiji nu di Jawa Barat, Anu hiji di Jawa Barat, anu hiji di Jawa Tengah. anu hiji di Jawa. Eta tengah atau timur? Tengah. Bakal Bitu. Naon? Tingkah laku manungsa Oh, karena tingkah laku manusia. nu ngarusak alam. Tah eta urang silih jaga engke insyaallah ukaula dibewarakeun nya supados jalmi teh supaya eling ya nama sok gerahi hiji kabeh jadi hiji tah pamadegan jeung hate teh jeung nu kawasa nya laras. Jeung kaula hoyong naros loba simpang siur video siga kaula kieu pajarkeun hujan wae guguldugan cenah pedang naon teh nya atos aya di Gunung Salak cenah pedangna teh pedang Muhammad teh eta bohong eta teh berarti pedang Julfikar cenah atos aya di Gunung Salak nembe nancep cenah patak guguldugan hujan wae teh bohong eta teh tah loba jami-jami eta ngomongkeun kitu teh ustad anjeunna nu sok siar agama Islam tapi nah bisa nyarios kitu jadi jami-jami percaya cenah teh tah kaula di dieu deka ngabantah mitosna kitu teh sepuh matak sugan paparinan kaula ninca ka tempat ieu ziarah sambil ngaguar cari tempat ieu kenging syafaat ti Gusti Allah ti sapuh jaira atanapi ti Syekh anu aya di dieu patempatan atau ngageuh di patempatan supaya kaula tiasa ngaberantas mitos-mitos teh kitu nya nyungkeun pidoana di anjeun ge nya tong asa-asa lamun anjeun edek sumping kararompok kaula nya da anjeun tos terang si hideung tos terang si bodas tinggal naros tong asa-asa lamun aya we milik ku kaula meureun insyaallah disadiaan teu aya hampura nya mung sakitu ti kaula hatur nuhun pisan sepuh. Assalamualaikum sampurasun. Informasi yang didapat pun sudah cukup. Mediator pun kami sadarkan. Oke teman-teman, barusan kita mengungkap salah satu misteri di tempat ini dengan proses mediumisasi, mencari tahu informasi atau gali sejarah di tempat ini. Bagi saya pribadi jujur masih kurang puas untuk menggali informasi di tempat ini karena kita tidak full tim ya, bisa dibilang kayak gitu. Jadi masih ada informasi-informasi yang harus digali lagi gitu ya. Dan ada beberapa sosok yang ingin masuk ke tubuh mediator, namun kami cuma membawa satu mediator. Jadi takutnya salah satu mediator kami ini badannya tidak kuat dan bisa dibilang tanda kutip hal yang tadi inginkan bisa terjadi gitu ya. Dan bisa dikesimpulan barusan kita proses mediumisasi untuk mengungkap di situs Batu Loceng ini bahwa batu locengnya itu sudah dipindahkan gitu ya teman-teman, diamankan karena banyak sekali yang mengincar gitu. Dan untuk mitos mengangkat salah satu batu loceng di tempat ini, kalau batunya terangkat itu bisa dibilang hajatnya itu bakal terkabul. Namun menurut para makhluk atau sesepuh di tempat ini bahwa itu hanya akal manusia semata, dan tetap yang mengabulkan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sosok tersebut memberitahu kepada kita bahwa di luar area ini adalah perkampungan gaib, banyak orang-orang atau yang moksa di tempat ini, dan banyak sekali orang-orang yang akan disesatkan oleh sosok-sosok di area luar situs ini teman-teman. Dan sosok tersebut juga memberitahu kita bahwa bakal ada salah satu kejadian di mana dua gunung, yang salah satu gunungnya itu di Jawa Barat gede,
salah satu lagi di Jawa Tengah. Beliau menyebutkan bahwa gunung tersebut bukan meletus, bakal ada terjadi kejadian bencana alam yang diakibatkan oleh manusia itu sendiri gitu ya teman-teman. Cukup menarik sebenarnya di tempat ini bagi saya pribadi, cuman bagi saya pribadi ini kurang puas gitu ya. Dan saya mengutip salah satu channel YouTube yang sudah terkenal, bisa dibilang monsternya horor. Dia seorang ustadz juga, bahwa sering terjadi hujan petir di mana-mana. Itu menurut beliau bahwa pedang Zulfikar sudah ada di Gunung Salak. Dan menurut sesepuh di tempat ini, ya bisa dibilang bukan kita percaya sesama makhluk halus, namun makhluk halus tersebut atau bisa dibilang sesepuh di tempat ini memiliki lebih peka terhadap masa yang akan datang, masa sebelumnya gitu ya. Dan beliau menyebutkan bahwa itu hoax semata ya. Itu akal-akalan manusia semata untuk membuat konten. Sungguh bagi saya pribadi sangat menyayangkan sekali. Mungkin di luar sana konten tersebut banyak memakan orang dengan cara mempublikasikan cerita-cerita tersebut gitu ya. Sangat disayangkan, asumsi liar itu namanya ya teman-teman. Tapi saya di sini tidak berpatokan ke konten tersebut. Kami hanya ingin mencari tahu apakah benar apakah tidak, karena cukup menarik dengan cerita sejarahnya gitu ya. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian penelusuran kami di Batu Loceng, di mana Batu Loceng ini memiliki tempat yang cukup keramat, cukup sejarah, dan cukup memiliki energi yang sangat luar biasa. Bahkan saya pun hampir kewalahan di tempat ini. Bisa dibilang hampir 11-12 energinya sama salah satu konten saya waktu kita syuting di rumah Akar Beringin. Namun perbedaannya di tempat ini adalah sosoknya positif, auranya positif. Kalau di Akar Beringin itu memiliki aura yang negatif semua gitu. Wow, cukup mengerikan. Oke teman-teman, jangan lupa dukung terus channel Pembuka Misteri dengan cara subscribe, like, komen, dan share sebanyak-banyaknya ke teman kalian. Biar channel kami tambah berkembang dan lebih semangat lagi bikin konten-konten menarik buat kalian. Ingat, kami di sini hanya ingin berbagi cerita lewat proses mediumisasi yang kami punya. Saya Dian Hermawan dan tim jajaran Pembuka Misteri undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.